Babu sulasiyu ieu bab nerangkeun anu bangsa tilu. Wa fihi jeung dina ieu bab khamsun wa khamsuna mau'idhah aya 55 mau'idhah. Sab'atu abalin aya 7 hadis. Wa baki sadasana asalun eta asar sahabat tabi'in. Al-maqalatu ula maqalah anu kahiji. Ruwiya diriwayatkeun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man asbaha sahajama anu isuk-isuk ayat tegas nama lafalat di waktu sibah asup dina waktu subuh wa huwa jeung eta jalma yasku nganggu ila nasi kabatur dikol ma'asi diko maka bakal sempit ma'asi kahirupanna pakaan nama maka sanyana ari ngangluhna isuk-isuk teh pakaan nama maka sanyana eta perkara yasku kudu ngangluh mah robahu ka pangeranana. Wasikayatun jeung ari eta ngangluhna lataliku teu pantes illa ilallahi ta'ala kecuali ka Gusti Allah. Fa innaha maka sanyana eta rasa ngangluh teh min jumlah doa ngajadikeun jumlah doa. Amma sikayatu ila nas anapun ari ngangluhna ka jelema fahiya maka eta jelema min alamati adamu ridho tina ciri yen eta jelema teu aya ridho dikismatilah kana bagian ti Allah. Dikismatillah ta'ala tina bagian Allah Ta'ala. Lagu kereta jama. Jadi siapa saja orang yang mengeluh di pagi hari kepada seseorang, siapa saja seseorang, bukan kepada Allah, itu tidak boleh, akan dijadikan oleh Allah kehidupannya sempit. Pagi hari dia ngeluh, terutama di waktu sibah, di waktu subuh. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala
kehidupan dia menjadi sempit, serba kekurangan, serba kebingungan, tidak ada solusi sama sekali. Karena punya arti orang yang mengeluh kepada seseorang itu sama dengan tidak ridho, sama dengan tidak rela diatur oleh Allah. Itu maknanya. Mengapa ancamannya jadi sempit dalam kehidupan? Karena pertanda orang itu tidak ridho, tidak rela diatur oleh Allah. Bukankah semua kehidupan kita dengan kondisi apapun itu kan karena keaturan Allah? Kondisinya seperti apa seseorang itu kan semuanya aturan Allah. Apa dia banyak rezeki, apa dia sehat atau dia sakit, apa dia juga sempit dalam perezekian, itu kan aturan Allah. Nah, ketika orang itu mengeluh kepada seseorang, itu sama memiliki arti dengan tidak rela, tidak ridho diatur oleh Allah. Nah, seharusnya kepada siapa? Kepada Allah. Ilaika mustaka wa bikal musta'an. Ilaika ya Allah, hanya kepada Engkau lah. Ilaika mustaka, hanya kepada Engkau lah aku mengeluh. Wa bikal musta'an, dan Engkau lah yang bisa menolong. Maka kita berdoa kepada Allah di waktu pagi hari, bukan mengeluh kepada seseorang. Padahal orang lain tidak bisa mengatur. Jangankan mengatur orang lain, mengatur dirinya pun tidak bisa, apalagi mengatur orang lain. Tetapi kita kalaupun mau mengeluh, mengeluhlah kepada Allah. Cara mengeluhnya adalah berdoa. Cara mengeluhnya adalah berdoa. Jadi mengeluhnya jangan sampai bulgar. Ya Allah, waktu itu jangan itu. Atau rezeki abdi bisa sepit-sepit teuing, utang abdi gede-gede teuing, kabimu loba-loba teuing, musibah mah tulu-tulu ya, ulah gitu. Tapi berdoa. Jadi berdoa itu memiliki makna dari mengeluh ya. Istaka. Ini jadi pedoman kehidupan bagi kita. Jadi di pagi hari tidak boleh mengeluh kepada seseorang karena memiliki arti apa? Tidak itu atas pembagian dari Allah. Maka ancamannya akan disempitkan kehidupannya. Nauzubillah min. Isu-isu ustaz ditakeun ka dieu. Kamar biasa kumaha geus diriwayatkeun an Abdullah bin Mas'ud. Ti Abdullah bin Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala sing ingat anjeun u'allimukum, kaula rek ngajarkeun ka anjeun al kalimati, pirang-pirang kalimat, alat itu kalimat anu geus diajar, anu geus disaurkeunana, anu geus maoskeunana biha kana eta kalimat saha Musa alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam, hina jawijal bahri, mangsana ngalangkungan lautan, ma'a Bani Israil, sartana Bani Israil. Fakulna, maka kaula ngajarabab, bala laras pisan ya Rasulullah. Qala, maka langsung ngadawuh kanjeng Rasul, kulu ucapkeun ku anjeun, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa bika wa antal musta'an wala haula wala quwata
Allahumma ya Allah, laka hanya bagimu lah alhamdu semua puji, sadaya puji, wa ilaika jeung ka Gusti hungkul mustaka abdi ngeluh, abdi ngangluh, wa anta sareng Gusti hungkul al musta'anu tiasa nulungan, wala haula tidaya teu upaya abdi ninggalkeun maksiat, wala quwata jeung daya kakuatan abdi pikeun ibadah illa billahil aliyyil azim, kecuali disarengan ku pitulung Allah anu maha luhur tur maha agung. Wala maka nyarios al-A'mas Imam al-A'mas pamat tarok tahunna mundu sami tuhunna, pamat tarok tuhunna maka teu bisa ninggalkeun kaula kana eta aosan, mundu sami atuhuna saatosna timimiti timangsa abdi nguping kana eta aosan min syakikil asadil kufi tinu dipikadindu ku abdi nyata al asad al kufi bangsa Kufah, wa huwa jeung aya anjeunna an Abdillah radhiyallahu an katampi ti Abdullah radhiyallahu an qala al-A'mas maka nyarios eta al-A'mas atani datangkeun ka kaula, ati maka datang fil manami dina waktos kulem, faqala maka nyarios ya Sulaiman wahai Sulaiman zidni zid kudu boga babekelan anjeun zid nambah tambahan ku anjeun fi hadhil kalimati tina ieu pirang-pirang kalimat, wa nasta'inuka jeung kaula nyuhunkeun ka anjeun ala fasadi kana pirang-pirang karuksakan pina ti diri kaula, wa nas'aluka silagun kaula nyuhunkeun ka Gusti asila kana beresna umurana amrina perkara kaula kullahu sakabehanna. Jadi ditambahan dina ieu kalimat nah eta mah hasil impenan al-A'mas eta di mah mutlak kasauran ti Kangjeng Nabi. Tadi mutlak kasauran ti Kangjeng Nabi, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Kita baca setiap pagi hari atau mungkin kapan saja kita baca, apalagi kalau kita mendapatkan sesuatu yang dianggap tidak sesuai dengan keinginan kita, kita baca. Nah, tapi dalam impian ada tambahan dari Sulaiman, yaitu kalimat tambahannya antara lain ini sebagai tambahan saja yang dirasakan oleh Al-A'mas, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka sholaha silagun wa nas'aluka silagun amrina kullahu, wa nasta'inuka ala fasadin Gusti tulungan ka abdi nyuhunkeun pitulung ka Gusti tina pirang-pirang karuksakan pina nu aya di diri kaula jeung kaula nyuhunkeun kaislahan beres sadaya urusan kaula. Itu tambahan, boleh kita pakai tambahan itu ya, boleh tambahan wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka silaha amrina kullahu. Kalaupun yang asli dari Nabi nggak apa-apa, silakan, itu lebih bagus. Nah, kalaupun ditambah juga boleh. Ditambah, kita minta tolong kepada Allah dari segala kerusakan, kehancuran, untuk ditolong oleh Allah SWT, dan juga minta keislahan, beres
Jadi semua urusan kita selalu islah. Islah berarti tidak bermasalah. Siapa saja Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqim wa anta musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa nasta'inuka ala fasadin inna wa nas'aluka ila amrina ulula. Doa-doa seperti ini pindahkan ke buku. Sebelum itu dipindahkan, hasya kena ada kitab di bawah mana, kitab naon gitu. Karena Anda mungkin dituntut bukan hanya untuk kita mengamalkan, tetapi juga menyampaikan, mengajak pada orang lain. Harus punya cita-cita untuk mengamalkan secara pribadi dan untuk menyampaikan kepada yang lain. Maka untuk memudahkan kita pindahkan di tulisan catatan pribadi. Awas bukan niat untuk mengamalkan dan menyampaikan. Jadi senantiasa dibaca setiap pagi hari. Adanya entong ngeluh kasa awet lamun naon bae nu karasa ku diri diobat ngadoa ka Gusti Allah. Dia doana dia doa dina saat urang merasakan butuh pertolongan Allah. Perbanyak tidak disebutkan jumlahnya, ini karena doa yang diajarkan oleh Nabi. Kalau doa yang diajarkan oleh Nabi itu berarti doa yang dijabah. Apalagi paham artinya, paham ceritanya. Orang yang tidak paham cerita dan tidak paham artinya pun insya Allah seperti kita makan obat, kita tidak tahu obat itu berapa cc, obat itu apa khasiatnya. Yang penting kita beli obat, kita makan gitu. Nah, insya Allah akan ada gitu, hasilnya, walaupun tidak tahu apa arti obat itu, berasal dari mana obat itu, racikannya bagaimana kita tidak tahu, hikmahnya apa juga tidak tahu. Nah dokter mereka kurang di dahar, insya Allah hikmahnya bakal ayat. Nah, apalagi kita paham ceritanya. Waman asbaha jeung sahaja manu isuk-isuk ayat dapala pisibah tegas nama asuk di waktu subuh. Isuk-isuk bisa sebelum subuh atau di waktu subuh atau setelah subuh gitu. Itu maksudnya dapala pisibah waktu janari yang menjelang subuh atau waktu subuh bisa atau sangge sholat subuh, itu sibah. Li umuri dunya, karena perkara dunya hajinan isnalangsa. Pakot asbaha sahiton Allah. Pakot asbaha maka teman-teman geus ngajadikeun sahiton kebencian
alallahi ti Gusti Allah. Wa mana jeung anu ngagaduhan mana man hazana sahaja manu nalangsa ala umuri dunya kana perkara dunya faqad godoba maka teman-teman geus benci alallahi ka Gusti Allah lianahu karena eta jamak lam yardi teu ridho di qada illahi kana katentuan Allah walam yasbir jeung teu sabar ala balaihi kana cobaan ti Allah walam yu'min jeung kaasup teu iman di qadrihi kana qadar Allah li anna kulla ma waqa'a fi dunya li anna karna sanyana kulla ma waqa'a sakabeh anu tumiba fi dunya di alam dunya bahwa maka eta perkara teh di qada illahi karena katentuan Allah wa qadarihi jeung qadar Allah. Jadi sahaja mah anu isuk-isuk geus nalangsa urusan dunia. Bingung, sedih gitu. Sedih, isuk-isuk teh sedih geus ngalamun gitu. Urusan dunia. Apa saja artinya urusan duniawi Anda bisa memahami urusan duniawi. Kira-kira lamun ente kakobogoh urusan akhirat atau urusan apa? Sedih kabogoh itu urusan apa? Urusan dunia aja. Urusan dunia bersedih isuk-isuk teh. Kabogoh disebut batur atau kabogoh boga deui. Kabogoh musajid disajabati ente. Itu berarti urusan dunia bersedih isuk-isuk teh. Tahu sedih mah. Bersedih itu urusan dunia. Nah, urusan dunia. Banyak kan urusan dunia, artinya pegawaian naon berurusan dunia. Nah, gak sedih, isuk-isuk, hati-hati. Berarti Anda telah menjadikan atau mengundang Allah untuk membenci Anda. Sama saja dengan mengundang Allah untuk membencinya. Mengundang Allah supaya membenci. Takut asbah sakhitan Allah. Maka geus ngajadikeun bentuk Gusti Allah. Sabab ngabogaan mana naon? Lam yardi di qadaillah walam yasbir ala balaihi. Terido karena katentuan Allah, sabar karena cobaan Allah. Padahal itu adalah ketentuan Allah yang harus dihadapi oleh kita dengan sabar. Dihadapi oleh kita dengan sabar. Itu cobaan dari Allah. Kalau cobaan itu tidak selamanya dan bukan sebenarnya cobaan itu. Kalau yakin bahwa ini adalah cobaan dari Allah, balai dari Allah, balai itu cobaannya. Kita sabar bae. Jadi bakal aya nu leuwih alus didinya. Itu jadi bakal aya jalan keluar didinya. Nah, kita sabar seharusnya. Berarti kita menerima rela kemudian sabar. Nah, dan juga sama dengan tidak iman kepada rukun iman yang keenam. Iman apa yang keenam? Iman karena qadar saya awan atas sumping ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, sama dengan menghilangkan iman. Pagi-pagi dia sudah menghilangkan iman satu. Iman hanya 6, yang satu sudah dihilangkan gitu. Nah, itu falam yu'min, maka sama dengan tidak beriman. Falam yu'min di qadarihi. Karena semua apapun yang terjadi di muka bumi itu adalah ketentuan Allah, qada Allah, qadar Allah. Nah, ini yang harus kita pahami. Jadi diupayakan urusan duniawi jangan kita hazard. Tidak boleh kita merasa sedih, nalangsa
dibenci ku Gusti Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Awas ya. Apalagi Anda anak muda, kaum remaja yang sudah penuh dengan ilmu ya, jangan sampai mengeluh. Kita segar karena kita punya Allah. Di samping kita adalah Allah. Innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah beserta kita. Berarti kita ditolong oleh Allah. Kita tidak boleh jauh dari Allah. Kita tidak boleh jauh dari Allah. Kita selalu mengharapkan pertolongan Allah. Sehingga apapun yang terjadi optimis ya. Wa man tawaddu'a, jeung saha jalma anu tawaddu ligoniyi ka jalma nu beunghar, liginahu karena kabeungharanana, faqad dhahaba sulusan dinihi, faqad dhahaba maka teman-teman geus leungit sulusan dinihi sapertilu agamana. Jalma hormat tawadhu kepada orang kaya karena kekayaannya. Saya kata jelema bunga, lalu ini madap baik, jadinya tawadhu hormat. Itu hormat karena kekayaannya, bukan karena amalnya, bukan karena ilmunya. Jadi hormat itu bukan karena ilmunya, bukan karena amalnya, tetapi karena kekayaannya. Tawadhunya itu. Maka hilanglah 1/3 agama, 1/3 iman. Iman hilang 1/3. Ayat habis nama li'anna syari'ata, karena sanyanya syariatna eta jalma ayakuna yen aya eta jalma teh takdimun nasa ngagungkeun ka hiji jalma li ajli sholahihi karena arah hayang menang kamaslahatan, wali ajli jeung karena arah ilmahu kana ilmuna, dunata dini henteu ngagungkeun di ajli malaku yang lemeli ajli sholahihi karena arah kasolehanana. Kuduna ngagung ayakuna yang kudu aya